Harapalun ka anjing kon mah ka. Harapalun atuh. Nya, di sini. Harapalun pamajikanna ceh mah kieu. Heeh. Ah, cenah eta Pak Haji Acoy kita ka dieu. Oh. Acoy. Anu anu seurina teh ujang mah gagalak-gagakan merejang, da urang mah teu apa anu nya seuri. Heeh. Bahasa acoy-acoyan. Tetet-tet pejet ku acoy turun. Tetet. Tapi. Atuh meunang Haji Engkon mentak aya merekan ge. Acoy. Anjir, eta urang 10 genep kan bae kajus, nah hampir. Anjir, coba mis mimpin tetet deui. 11 10 ka susul. Acoy. Baru bikin musola tuh. Tapi gila, oi, oi.
Acoy. Rarehe ieu acoy. Iya. Pak Heru nuju naon? Pak Heru nuju ngawasitan. Wasitan Pak Heru. Pak Heru damang ieu, Pak Heru. Ya.
Pak Epong melawan Pak Hendra selanjutnya. Hanya di jam 1.